encannya mau di cang si Miing cenah ka warung. Miing. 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 Naon sih mak, gogorongan wae. Ka warung heula jang sakedeung. Arek meuli naon mak? Meuli endog salosin bea sapak. Tah emak, sugan mabok cubung. Sitah meuli beas, sapak, meuli endong, salosin. Sing bener tuh mak, nitah teh. Maksudna teh meuli beasna saleter, endogna sakilo. Tah, gitu tuh mak, sing bener. Mana duitna? Yo, tong lilanya. Oke. Endog sakilo, bea saparapat. Endog sakilo, bea saparapat. Beasnya saparapat apa sa gantangnya? Saparapat meureun. Bangke, kamu sia. Goblok! Aing sebut bangke. Sia tah, kobokan warteg. Slow guys, irung apa sosorodotan TK. Irung sia tah nu leuwih parah di irung aing. Irung sia mah alebatan gorong-gorong pacogreng. Wow. Hei bocah, gendeng, goblok gak gandengkeun bae sia. Hei, kong gararandeng di dieu nyong ker. Iya, keur ngurek pelutang pada salieunun wong edan. Hei, kok aing beledokan oge sia. Hei, pada ke sia. Dasar bocah gendeng, goblok, anyong keur ngurek malah gak gandengkeun bae. Anak saha si eta? Tampilingan oge kunyong ganggu bae. Lah elah, aing sih tah meuli naon tadi teh. Poho kieu. Gara-gara ieu. Goblok jadi pale, aing jadi poho. Aing balik dia tuh ah. Bicara apa? Wah, densanya ya. Wah, lumayan. Ke rumah sebelah. Mak, tadi teh meuli naon nih? Oh, urang teh. Aisyah, bea saleter, endog sakilo. Karek cikene. Oh. Oke, coy. Lagu kuisan. Budaya kota Sumedang, seni bangkring kuda renggong, paranti arah-arah. Goblok, nang capena doang aing ke Jakarta. Nang gawe henteu ngadok balangsak ya. Ya hoki aing ngojek di si Kosim lah. Sakola luhur-luhur, gawe hese keneh wae. Nya hoki aing tong sakola we. Teguna pisan. Taranas. Gara-gara bocah gendeng, nyong ngurak jadi temenang. Belutan jadi sarieunun. Anakna saha sih nya? Lah, apa si Ucup perkucup itu? Terus di mana ya? Oh, karek balik ke Jakarta yuk. Cup, woi. Oi, Sim. Kamana bae sia, Cup? Aing geus di Jakarta. Aduh, aing lagi tanu sia. Sarua aing ge kangen, Sim. Kumaha, Cup? Sia sukses ke Jakarta ngalamar gawe. Boro-boro Sim, nu aya balangsak. Lah, blangsak. Nyong ko na siya, wawanianan ka Jakarta. Iya, sa pangalaman nyong ya. Nyong pernah gawe di Jakarta ngalamar. Di Jakarta lah menawa kawaukan. Blangsak ribu. Kok mau tepok ke duit, mau bisa balik-balik ke acan. Oh, orang sare di mana wae. Lah, nyong kot gempel. Nyong nges gawe ngojek di nyong. Tadi nama Sim, hayang ngundang impian. Hayang ngalamar si Linda, jeung hayang ngabuktikeun ke si Udin bahwa aing teh bisa. Ngudak impian sih ngudak impian. Nyong sarua boga impian. Tapi kan lamun ngudak impian maksakeun ngeblangsakeun diri sorangan mah keur naon. Oh, Sim, bener. Ya Sim, aing perih beuteung. Sia boga duit teu? Arek naon? Pinjem duit. Lah, aing mah geus nyaho.
Aing lamun ngobrol jeung sia pasti ujung-ujungna sia ngijib duit ka aing. Aing sarua teu boga duit, aing keur nungguan si Mail lain ge sarua. Si Mail keur ngojek can balik. Sim, kira aku sia teu boga 20-20 atuh. Kan bener Jup, nyang teu boga duit ayeuna mah. Nyang sarua lapar, eta cikana neangan belut teu meunang, nong pribeuteung pernah neangan heula belut cikana tos murah. Murah menang henteu. Gara-gara bocah gendeng. Urak belut teu meunang ya. Urak nawe tuh hakan Sim. Lah, kepripen, disangka nyong naon ditengahkan ngurak. Enggak sih mah, aing arek balik ieu pribeuteung aing capek di Jakarta lumpang ka dieu ah. Lah, nya sia teh kira-kira ke Jakarta ieu kita leumpang. Cuma kali itu lah. Ngobrol pengen duit. Nyong sarua keur pusing. Gusti si Miing kulila-lila teuing balanja teh. Sugan ka Jerman udah teh balanjana. Daun 1 kilo bea 1 liter. Daun 1 kilo bea 1 liter. Oh, duitnya kemana euy? Waduh, leungit. Aing bisa-bisa cara kanan hidung aing ge carana mah. Ah, teangan lah. Tah, aing teh tadi teh di dieu. Kemana nya murak nanya? Duit teh kemana murak nanya? Aing bingung ge dah. Bisa-bisa indung aing bakal ngamuk bicara mah. Ah, bodoh teuing mah. Lumayan aing ngojek kuena euy. Nang berandut yo. 20.000. Lumayan ya, persetor mah. Woi, Il. Si Ali, rek naon? Ya, aing nyewa motor sia deui. Ambung ah, aing kapok, sia mah nyewa motor teh teu boga pikiran. Teu boga pikiran, teu teu ngobrol. Pan aing nyewa. Nyewa sih nyewa, kuat 2 poe motor aing tuh balik-balik. Makanya carepal di motor aing loba tisuan di jokna. Sawae sih mah. Bunga, ongkona ge motor si Kosim teh mah lain motor aing deui. Itu please. Tuh ngaku kamari motor dipake gitu kurang di kebon jeung Harim. Tuh kan bener, pantesan tuh motor aing bawa anyir. Kamari poho teu dikumbah euy. Pantes atuh, aing ngojek teu payu-payu, sial di sia. Dah, goblok, itu si Mail, lain ngojek malah rojok 2 anjing saya itu. Si Ali lainnya, wah, pengedan. Masih dari geus pangseng mah mau bisa ditahan deui. Hei, aduh, kena naon sia. Mail, si kunon lain ngojek malah ngajar rok di dieu. Iya ge si Ali. Wah, si duaan wae curiga nya, saomanya. Goblok teh, aing normal keneh kieu ge. Sim, tah si Ali rek nyewa motor sia. Sim, urang nyewa motor mana teh? Lah, kita bisa motornya mau disewa-sewakeun, power. Lain kuna naon. Itu sih 500.000 ya. 500.000. Hari sok dia lah kacen. Terus gitu geningan budak teh. Oh, lumayan. DP lah ya. Kacen euy. Nah, Balik na teu. kalau Lumayan dong. Ayo jom balik dulu. mana kuncina? Eta nempel. Kade motornya tong dinanaunkeun. Siap. Lumayan. Ayo. Ayo. Lumayan 500.000. Wedan. Ya, coba kita yang penting mah jadi duit. Ampun si Miing ke warung teh dileleting budak teh. Duh, aing pasti cari kanan mah aing yeuh. Jaba duit balanjana leungit. Aing kudu kumaha nya? Ah, gede lah. Tah si Miing lila teuing ke warung teh mana balanjanana? Ari sia kalah leweh Miing mana balanjanana? Mak, duit lagi leungit. Ari sia Miing ditita teh meuli teu balik pisan deus sia Ampun, kudu Ma. lagi ye. Goblok-goblok teh boga anak teh ditita teh meuni istuning.
goblok gara-gara duit leungit. Aing nih cari kanan ku indung aing. Bos, kemana bos? Aisyah geuning bom. Goblok, daharna teh ajak-ajak sia bom. Tadi bos, sayang mah. Bos, eta kunaon mata pas nu ceurik. Dah, itu dah aing keperempuanan ieu lalai badot tadi goblok dah. Nah, sana nya. Biasa. Mana geuning bom? Nah, geuning bom. Enak tuh gratis ah. Daunnya bom. Ada geuning bom. Hakana tuh bos, ngomong wae. Bom. Hinarian siapa boga duit bom? Nang di mana? Nang mangga duitna. Hah? Nang mangge. Nang ngomongnya di mana? Di jalan 20.000. Hah? 20.000. Duit. Ampura bos, teh nyaho. Aduh. Duit aing bom-bom. Ah, parah sia bom-bom. Ah, banget aing ah. Baper.